Salajengna dongeng mincak bagian ka38. Naon judulna Cenah Mang Jaya? Talaga Hideung. Karangan saha? Ki Leuksa. Atunya ngakeun toslah karangan Ki Leuksa terus dijamin. Mangga, yang sadayana ge para mitra dongeng-dongeng di Mang Jaya mah pengarangna sararae. Atu alhamdulillah para mitra nya tergantung kumaha kondisinya nuju ngarangna. Biasa janten para mitra margi henteu salamina kondisi sae gitu. Namun di antawisna para mitra atuh pengarang-pengarang kahot para mitra tos kagambar gitu. Nah, kitu di antawisna para wargi nyangakeun dongengna judulna nyaeta Talaga Hideung karangan Ki Leuksa dina bagian ka38 para wargi. Mohon bagian ka38. Mugi-mugi dongeng-dongeng di Mang Jaya Official tiasa juga makin etang-etang hiburan pang beberapa mana. Kawargi-wargi kaum dangu di mana welingihna, mugi-mugi urang salamina idina kawilujengan. Ari anak Bangbung naon cenah Mang Jaya? Kuuk anak Bangbung teh nya. Anak Bangbung teh kuuk namina. Aduh, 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 aduh. Mangga atuh nyangakeun dongengna, judulna nyaeta para mitra sadaya, Talaga Hideung karangan Ki Leuksa dina bagian ka38. Wilujeng adangu. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mangga urang lajengkeun deui hanca dongeng nu katuna kamari carios nyambung judulna nyaeta Talaga Hideung karya Ki Leuksa. Teu karaos aya nincak bagian ka38. Mangga tu para mitra wilujeng ngadangukeun we acara ieu, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pang beberah mana. Upami teu lepat mah nalika sirana nuju tarung sareng dua buta tea, aya nu sumping nyaeta Aki Lodrapati. Mangga wilujeng ngadangukeun carios ieu. Kumaha salajeng Lodrapati ngaha eta buta teh baris di lampuskeun ku Aki Lodrapati? Urang sami-sami Bandungan wae para mitra. Kumaha salajengna ieu dongeng wilujeng ngadangu. Para mitra kaum dangu, harita teh barang kajadian kitu. Atuh langsung sirana tuluy nyarita. Haturan Ki wilujeng sumping, aya naon sapertos nu rusuh Ki? Turunkeun eta iceuk kana. Hideup eueuh hakikeun nyabut nyawa dua buta. Keun wae andep sina hirup di dieu sabab manehna geus boga tempat numan. Boga tujuan anu tangtu, boga alam sewang-sewangan. Hideup pula gagabah ngagunakeun iceuk bisi kaduhung jagana. Sirana ngahuleng hatena ngarasahan deueul lantaran niatna aya nu ngahalangan. Padahal tibeh dituna geus hagetna kerek mateni dua buta nu jadi panghalang kana paniatan manehanana. Tapi aneh dicare ku aki-aki tea, leungeun ngadak-ngadak lilis lir anu dipupul bayu, ngulapes teu wani baha iteuk nangeuh kana pingping. Non maksadna kini nu saleresna, namake nyarek mateni buta. Hehehehe, soal ieu mah aki moal rek nerangkeun. Ari sababnya panjang pisan dayakona jeung deui lain hak aki pikeun ngagua riwayat ieu. Anu penting mah hidup teh teu meunang gagabah dina ngabobolkeun nyawa batu. Sok sanajan kasipat buta atawa sato hewan. Ari sakabab kabeh oge masih keneh sasama hirup tunggul makhluk Allah. Tunggal makhluk Allah. Da kulantaran kitu batalkeun niat hidup tehnya. Mang Aki bade tumut kana piwojang Aki, nanging ge buta teh janten panghalang kana maksad abdi, janten gangguan kana tujuan abdi nu ampir hasil. Aina abdi nyuhunkeun kawijaksanaan ti Aki we, naha kedah kumaha saena? Aki ngajami. Ieu dua buta ayeuna moal bisa ngaganggu deui ka hijab. Aki geus bisa maca dina getelan hatena. Mayah mah ti mimiti maranehanna ngagilingkeun sasatuan oge. Ku Aki geus kasaksian. Kitu deui kabuhna musuh udang kabeh kasaksi ku Aki. Aki teh ngarasa bagja sabab geus tekung, geu tekung si aya nyawa nu ngalayang. Tekung si aya getih nu bahe. Geus ayeuna mah ulah kamalinaan ieu buta ulah diganggu. Abdi moal ngaganggu pamimbutana teu ngaganggu mah Ki.
Syukur, syukur, syukur. Eh, hey, siakajang diyu. Ula om umat, ula kumawani ngaganggu incu kaminya. Sebab manehna tekeun ngeman tugas ti guruna. Maneh duaan geura barali ka tempat ngumah tu teu kudu pipiluan kana urusan incu kami. Ti geura barali ka ditu. Insyaallah maneh duaan jagjag deui. Cek aki bari nunjuk kana guha. Dadak sakala birawa jeung udaka jagjag waringkas. Kanyeri kapeurih ngadak-ngadak sirna tanaga timbul deui sarta asa leuwih jagjag jeung harampang. Dua buta ngorejat nangtung tuluy deku hareupeun aki-aki tea. Dua nana bangun ajrih taya nu wani culangung. Ngawea janji moal ngaganggu deui ka tuang kudu. Wangga aduh pelomios. Cek birawa bari tuluy ngaleos indit. Ya buta ge sopan. Buta sopan warawargi. Aduh, iya wae. Ah, ya paripawas basa teh kudu meuli. Atuh harita keneh para mitra dituturkeun ku udaka muru ka guha tempat panyicinganana. Sirana colohok manehna ngarasa heran lantaran buta teh ka aki-aki manurut kawas ngarti ka manusia biasa. Ulah kaget ujang, eta teh lain buta nu sanyana. Tapi makhluk Allah nu keur meunang cocoba jeung dodoja. Nu madak hidup ulah kumawani ngalanyawa. Ulah lalawara bisi nganyerikeun kana hatenya. Keun wae antep. Sabab manehna ge boga tujuan sorangan, malah mah boga tujuan hade ka hidup teh. Muga-muga engke dina waktuna bakal kanyahoan nu saenyana. Cek aki-aki ngalelemu ka hate sirana bangun ngarti kana eusi hatena. Nukeur mikiran eta dua buta. Matur nuhun Ki, abdi bingah ritos puguh kitu mah. Abdi moal kumawantun metik pati ngalah nyawa kanu teuwah ti dosa. Moal nganyerikeun kana hate dua buta. Weh syukur, syukur aki teh bungah upama kitu. Jigera ini geura laksanakeun maksud jeung tujuan hidup. Jalankeun kalayan apik jeung taliki. Aki mah teuleh ngaduakeun sarta moal ngantep najan init ka mana-mana oge. Aki miharep sanggan hidup jadi jalma nu gede gunana keur balerea. Loba amal bakti ka sasama hirup berat atuh geura miang. Nyuk sumangga Ki mang atuh permios. Sirana munjungan heula ka eta tuluy init muru ka sisi talaga rek ngamimitian deui ngajalankeun tugasna. Rek neangan kalemahan Nyi Puja sangkan bisa diancurkeun sifat jahatna. Ari aki-aki nu ngaku lodrapati teu kanyahoan ilitna. Ujug-ujug nyiles we. Teu aya nu nyaho ka mana tujuanana, gerakanana estuning cepet teu katuturkeun ku panenjolah panon lahir. Kocapkeun sarmo para wargi sanggeus jauh ti tempat tarung. Manehna leumpang meningaleng hoye bakat kulungse. Kesangucur maseuhan awak, napas ngahegak tananing cape. Hate sarmo teu weleh dipinuhan ku pertanyaan anu teu bisa kajawab. Lantaran loba kajadian-kajadian aneh nu teu disangka ti tadina sarta matak bingung mikiranana. Di hiji tempat sarmo reureuhna peuntang kalkai ngalungsar jiga nu beak tanaga, beak sumanget jeung harepan. Panon melong kalebak neuteu pamandangan nu asri bari mikiran pilampaheun satuluyna. Kumaha aing yeuna yeuh, nah kudu ngudag deui sirana atawa kumaha nya? Sabab itu geus kanyahoan ayeuna ini yeuh. Aya di manehna, yakin aya di sirana serta manehna ngaku sorangan. Harian neuna saha nu hianat ka diri aing? Aki-aki kitu nu ngaran Lodrapati atawa Aki Salmawi atawa sirana nu memang geus luhur elmuna. Tapi aing mah percaya mun eta elmu sirana geus ngaluhuran aing. Lantaran da atuh dididikna ge khusus si eta mah. Alah, lamun model ayeuna mah manehna mah private les. Private les. Geus ngarti kana private les urang mitra. Kitu deui sarmo manehna teu boga pamadegan nu jelas. Lantaran loba kajadian nu aneh sarta matak samar kana hate. Sarmo jadi leungit kapercayaanana. Ka guruna. Manehanana para mitra sadaya guru-guruna akhirna mah eueuh nu bisa diandalkeun. Sanggeus rada dilareureuhna sarmo nangtung lalaunan. Memeh ngayunkeun lengkah mungaran panoneuteup kanu jauh, nyawang jalan anu bakal disorang, bari jeung can boga tujuan nu tangtu naha rek ka mana tujuan. Iwa tinuturkeun inung suku mapai-mapai bapana lengkah.
Beral sarmomiang deui sirah karasa berat. Berat mikiran lampah jeung tujuan. Perkara itu si kalayar jadi bang baluh kana batin. Anu akhirna timbul rasa ceceb jeung geuleuh kasirana. Sarta datang niat rek ngabinasa. Sababoga rasa yen dirina diteungteungan. Diteungteunganan. Engke carana mah aing teh teu meunang cicingeun aing kudu ngayakeun tindakan. Kudu ngayakeun balitungan jeung sirana. Kapaksa kudu tarung ngalawan manehanana. Sok sanajan manehna teu sapaguron jeung aing. Tapi naon hartina lah boga dulur ge ari kitu patut mah. Jeung deui guru oge jigana teh beurat sabeulah yeuh. Nyah keneh ka sirana batan ka aing. Rasakeun sirana. Hiji mangsa maneh pasti paragat deuleuh. Angin letik nu ngahiliwir milu nyaksian kana kekecapan sarmo nu bieu. Kitu deui sora manuk nu recet milu ngadenge kana maksudna sarmo nu hayang ngabinasa sirana. Kemang eurih ting arulang ngagupayan ka sarmo nu keur lumampah ngajak balik. Taka balik deui ka tempat asal ngajak mulang kana patekada nu ti heula. Ulah ngaberung ngalajur nafsu, ulah gagabah ngumbar amarah. Tapi harewa sora alam ku sarmo teu kahartieun. Ceuli teu mampuh pikeun narima isarat-isarat alam nu nyata. Mana komo da hatena geus kalimpudan ku nafsu, geus kahalangan ku amarah. Hate bersih teh geus leungit kalindih ku niat jahat. Barang ngaliwat ka hiji tempat sarmo ngajenghok kaget. Lantaran ceuli nangkep hiji sora aneh nu matak ngageterkeun kana hate. Sarmo ngajanteng di tengah jalan. Sirah rada dengdek tepang dengena dipusirkeun kana sora-sora nu datang ka bawa angin. Ay, sadaya sora nu keur tarung. Nah di mananya? Eta sora. Sora pakarang ni trongtang pating jererit meni arat jibut. Nah saha manehna teh nya? Di mananya? Ceuk hate sarmo bari terus leumpang deui sedengkeun perhatianana tetep musir ka eta sora. Beuki lila sora-sora teh beuki atra. Tungtungna kadenge kalayan jelas di beulah kaler aya sadanu keur tarung. Sora pakarang nu bantrok paselang jeung jalma pating gorowo. Di kaler datangna teh tangtu di hiji tegal nu tukangeuna pasir eta ya. Keun si ah, sampeurkeun ku aing. Saha nya nu keur tarung teh nya? Sanggeus mikir kitu sarmo ngabelesat lumpat hari. Ngajug-jug ka tempat datangna sora. Barang jol kanu dituju sarmo colohok bengong. Nampo dua jago harita teh keur tarung para wargi sadaya. Tarung patutunggalan ngagunakeun pakarang seukeut. Hiji pamuda nu keur meujeuhna belek kasenteng buta tulang buta daging, ngalayanan hiji aki-aki nu pakean sing sarwa bodas. Ai, jiga-jiga kiparinga. Na tarung jeung saha nya? Cik Sarmo bari ngeteyap milihan tempat nu bunyi. Maksudna rek lalajo tinu suni, moal nemongkeun diri bisi kabarerang. Gek diuk dina rungkun saliara panon malong kanu keur tarung. Sakabeh gerakan tarung kanyahoan ku Sarmo bisa dititenan kalayan jelas sarta bisa dibaca maksud gerakanana. Sarmo gawena rumenghap bari ngusapan dada. Ngarasa kataji ku gerakan dua jago nu memang lain tingkat hanap-hanap sabab dua nana kesit jeung asak perhitunganana. Wah, lamun saminggu we kikiwan aing bisa nambah pengalaman teh yeuh. Bisa mulungan jurus-jurus nuker gelut. Tapi marbut kena nahan atunya meni asa teu puguh teuing. Cek hate Sarmo bari weleh. Bari teu weleh melong ka nuker tarung. Kataji ku jurus-jurus nu ampuh jeung lancar katempona. Ari nu tarung teu malire kana kaayaan di sabudeureun eta tempat. Perhatian dipuseurkeun ka musuh lantaran nu meleng saeutik matak cilaka. Bisi ka sabet beuheung atawa ka sipat tak-tak ku musuh. Nu tarung teh memang bener. Paringa ngaladena hiji aki-aki nu papakean sing sarwa bodas. Nu tayalian iwati aki-aki nu ngakukeun lodrapati. Ari pangna patalak didinya asalna mah parebut catur pabentar paham tina urusan nyipuja. Hei jalu, meungeus tarung teh ulah eueuh. Urang eureun heula eum. Aki rek cacarita ka Ujang sangkan maksudna ka harti. Ceuk si aki bari tetep waspada. Lantaran musuh kalegalak jeung kesit. Hah? Naon si aki-aki peot? Loba ting aturan tarung teh. Wani keneh mah maju we nah. Ye tari mah pamalas aing ye. Ceuk paringa. Semrut narajang ka musuhna. Sisikit bedog ngolepat rek nigas beuheung. Tapi si aki jigana teh geus beak kasabaran. Da tadi ge mun niat rek ngabinasa musuh mah moal burung geus hasil.
ayeuna beak kasabaranana kabedog nu datang teh ditewa ku leungeun kenca. Peletok dipotongkeun. Paringga ngajeng hok sabab pakarangna potong. Ngajago si anjeun aki-aki peot teh ha? Ngajak ngaduka dijayaan, sok maju sia motong kagok deuleu. Paringga kalah katambah nafsu. Asa diheureuykeun ku aki-aki. Islain rek ngajago aki mah tapi nyaki sebedog nu rek nigas beureum. Nah salah mun aki nyingkahan balai. Teu asa nawa teu salah sabab ngan jelema lieur nu daek di kade ku batur mah atuh. Tapi nasia ngahina ka aing. Make jeung ngotongkeun bedog sagala rupa. Rek ngajak ngadugalan, kagagahan, kadigjayaan, sok maju da moal burung di ladenan ku aing ge. Paringga kalah kabeuki nafsu. Alawar bedog nu sapotong dibaledogkeun ka si aki, tapi ngan sakilat ditewak ka cekel perahna pisan. Nyaha jadung jago cepet babaledogan. Kudu satria atuh jago mauliang. Jadilah. Rek ngadu ku jalan kumaha. Paringga muka baju palebah dada. Ana breh bulu dada meni gomplok ka tembong sarta dada nu kembung jeung weweng ka ciri pisan ku si aki. Hayang dikumahakeun uliang. Make nemong-nemong dada sagala rupa balinya oge. Urang ngadu kakuatan sacara satria. Duhnya hayang kumaha atuh. Raksa ka hayang aki narek dikumaha. Hehehe somong budak ieu teh. Rasakeun sia. Si aki ambekeun kejlig nenjerag bumi. Dibarengan ku dorongan dua dampaleungeun ka hareup ditujukeun kana dada paringa. Na atuh sebuah kaya tanaga aneh nunumuk kana dada paringa. Keduk kena pisan meningin nengel. Cengkang paringa ngacungkel. Tina sela-sela biwir kaluar ketih kental semu hideung. Kurang ajar sia. Curang sia. Licik sia aki-aki peot. Ina, make hayang kumaha atuh ujang teh. Lain hayang sacara satria tadungna. Tata ge salah sahiji kasatriaan sabab aki mah da teu ngabongohan sarta nyerang lagi terang-terangan jabati hareup deui. Nah make disebut licik ujang. Paringa teu nemal hatena panas campur wibirang. Gancang manehna ngawatek elmu hayang ngarubuhkeun musuh ku jalan nampiling ti kajauhan. Raketek ngawatek tanaga gaib dikocorkeun kana dampaleungeuna. Maksudna dipake ngenumuk musuh ti kajauhan. Sanggis tarap ti didorongkeun ka hareup sakaligus ditujukeun kana dada aki-aki. Tapi aneh si aki kalah nyerenge panoneuteup ka paringa. Kabur sia budak barang kawala. Cek si aki teh. Bari harita ge para mitra ngepretkeun leungeun katuhu kana palebah paringa. Bareng jeung kitu ngadadak aya angin nu kacida tarikna nyebuk kana badan paringa. Kalayang harita kabawa angin. Dua kleok tiga kalakai atuh meni ngajenghok paringa teh. Manehna teu bisa walakaya iwati roroesan. Hayang turun bari jeung paur sieun niban kana lemah tuluy ajur. Paringa gogorowokan menta tulung tapi teu aya nu nulungan. Sabab angin tuluy ngagerung beuki lila beuki tarik mata keung. Kocapkeun sarmo barang nyaksian kajadian kitu teh sirikna teu ngagurubug bakat ku kaget. Ngan aneh sukuna hideung ngabelesat lumpat. Nuturkeun paringa ti hanap lompat bari tangah bisi paringa teu kanyahoan ragragna. Anehna angin naon nya? Aing mah saumur nyunyuhun hulu kakara aya nyaksian manusia nu katebak ku angin. Cek hate sarmo bari tuluy nuturkeun paringa lompat tarik ngagunakeun elmu simpenan nu sok dipake lompat. Akhirna paringa nyirorot ka hiji situ nu aya di tengah sawah. Sarmo atoheun manehna buru-buru kadinya. Bareng pisan jeung ragragna paringa kana cai kujubar karelep paringa ka jero situ cai meni ngaburial kawas ngagola. Jeleng harita sarmo luncat muru para mitra sadaya ka situ nu aya di tengah sawah teh. Tilu bacatur atuh maksudna marek nulungan paringa. Lep teuleum ari bijil geus mayang paringa nu awakna leuleus bakat ku baluas. Ngan ingetanana masih keneh bener. Beungeut pias panon beureum napas kerep jiga nu tereh sakara. Aya keneh milik yeuh nu kabawa angin katulungan teh. Cek sarmo ngomong sorangan. Aya keneh milik nu kabawa angin teh katulungan. Kitu para mitra lika katulungan teh. Gek diuk dina batu hanapeun tangkal waru. Ari paringa digolerkeun dina jukut nu empuk sarta diak-akalan sangkan tina sungutna bijil cai. Bisi aya cai situ nu kainum waktu tadi.
kolokok paringa ngutahkeun cai tuluy ngalempreh taya tanaga. Paringa, inget keneh? Eh, ya, paringa, eh, inget keneh kakuring? Saremonanya bari melong. Panon paringa ngagiler tuluy teper, terus perum sakedeng, ngumpulkeun lelembutan geus kitu pok ngomong, sora haros-hos seuseut ka harti. Anjeun teh sarmo bener kuring sarmo teh naon karasa sok caritakeun ka kuring susuganan bisa katulungan lungse teu aya tenaga sirah leuheuh lieur paringa mencet tarang bari muringis nu memang karasana lieur cincin geula urang ubaran ku kuring sarmo metakeun akal tarekah nulungan paringa sangkan tanagana pulih deui. Memang sakitu mah para mitra, usaha sarmo teh temubah. Sabab aya hasilna nu matak nyugemakeun, paringa geus bisa diuk. Tuluy babatek sarta usaha satekah pola. Pikeun ngumpulkeun tanaga batin, akhirna paringa jag-jag deui ngomong lancar sakumaha biasana. Mo, aduh, maneh geus nulungan ka kuring yeuh. Mun eueuh maneh tangtu kuring geus pae di jero situ. Sabab tadi teh tanaga geus kasa kalah. Tanaga jeung kasadaran kuring teu paruguh. Di luhur kene geus hate teh geus goreng we. Anu kuring ngarep-ngarep hae he wungkul. Tapi ieu kuring hirup kene sarta maneh nu gede jasana. Nuhun mo. Heh. Nulungan mah kawajiban sarerea atuh sing sanu. Kudu daek tutulung ka sasama anu keur manggih tungara. Ayeuna mah muji syukur we ka nu kawasa nu masih keneh mere kasempetan ka anjeun pikeun ku melenang di alam dunya. Temal sarmo bangun reueus. Hatena sugema nempo paringa jag-jag deui. Nya bener lah. Iwati kitu ayeuna mah. Teu kumaha mimitina teh pangna maneh bisa nulungan ka kuring. Heh kieu paringa. Barabat sarmo nyaritakeun lalakona. Ti mimiti ngadenge nu tarung nepi kadanget harita ditungtungan ku tumanya. Tah kitu mimitina teh. Ari maneh jeung saha tarung teh? Naon sababna bisa batelak jeung aki-aki nu sakitu saktina? Heh. Kieu euy lah sakali deui kuring anuhunkeun kana jasa-jasa maneh mo. Aina kuring rek nerangkeun lalakon nu tumiba ka diri kuring. Tadi teh basa kuring keur leuleumpangan sorangan ujug-ujug aya nu megat, hiji aki-aki nu teu kanyahuan ti mana jolna. Eta aki-aki nyaritakeun yen manehna rek depungan awewe nu ngaran Nyi Puja. Ayana di sisi Talaga Herang. Kuring kaget sabab ngadenge yen eta aki-aki teh musuh Si Puja. Tapi manehna teu hayangeun merangan Si Puja. Kalerek diajak badami cenah. Tungtuna kuring nanyakeun naon maksudna make megatan ka kuring. Ari jawabna teh kuring teh kudu tanggung jawab sabab kuring geus milu anil dina manyangkeun urusan jeung Si Puja. Ari teh kuring teu ngarti sarta teu narima naon-naon kudu diucapkeun. Akhirna pan parehareya omong. Anu akhirna ngajadikeun perang make pakarang, parebut umur begala nyawa. Ngan untung eh teh kungsina manfaati sabab katulungan ku maneh mo. Ceuk paringa bari ngeuteup, hatena panas inget ka musuhna. Ah, asa teu buguhnya make marebutkeun naon atuh nu saanyana teh. Da kuring teu ngarti atuh. Sabab tarung teh teu puguh nu diparebutkeunana. Sakabege nu geus kajadian estu keur ngajaga diri wungkul. Da saanyana mah kuring teh geus teu hayang tarung da puguh cita-cita geus ancur, harepan geus eueuh pisan. Si Puja nu dipikahayang tibari eta ge ayeuna mah jadi milik Asmadi. Jadi kumaha ka aya Nyi Puja ayeuna? Da geus rengse patalijang jeung si Asmadi. Kuring mah weuhak pikeun mikah hayang ka manehna teh. Sabab kuring rumasa eleh jajaten. Tapi ari hate mah aya keneh ka hayang mah. Hayu suganan we dina hiji mangsa. Laksana kapiduriat ngahiji laki rabi jeung Si Puja. Carana mah kumangke we da loba keneh jalan nu kudu disorang. Paringa ngebrehkeun eusi hatena. Bari jeung ngarasa sedih lantaran cita-cita ancur di tengah jalan. Harepan teu mawa hasil atuh sajabat ti kitu. Ngarasa sirik ku milik Asmadi nu geus hasil ngalamar Nyi Puja. Lamun aya keneh cita-cita jeung kahayang, naon salahna mun dicoba dilamar deui sarta Asmadi dilawan? Sabab ayeuna mah Si Puja teh can narima sacara resmi sabab aya keneh kahayangna. Cik Sarmo, di mana maneh nyaho? Barabat Sarmo nyaritakeun. Yen manehna kungsi tepung jeung Asmadi nu keur ngider sorangan, neangan Lodrapati nyumponan pamenta Nyi Puja. Sartrek usaha maehan buta nu dua. Bener mo, kamana ayeuna si Asmadina? Ting kamana da kuring geus teu nyaho tujuanana? Ngana pasti mah rek neangan si Lodrapati cenah jeung rek maehan buta nu dua.
mun hasil nyumponan eta dua syarat tangtu laksana ka Nyi Puja. Mun teu hasil mah nya daya harepane manehna bisa ngahiji. Da kulantaran kitu meungpeung aya keneh kasempatan leuwih hade datangan we Ci Puja. Tuluy jalankeun ka hayangnya susuganan beunang ku anjeun. Paringga ngahuleng. Mikiran omongan Sarmo barang dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun tetela aya benerna. Moal rugi mun nyobaan sakali deui ngadeukeutan Nyi Puja susuganan we. Aing ngadeukeutan langsung mah Nyi Puja bisa kebeli hatena. Jadi paminta Nyi Puja teh kudu neangan Lodrapati jeung mateni dua buta. Sah Lodrapati teh jeung di mana aya nam dua buta teh? Hehe, aing nurutkeun katerangan ti Asmadi mah cenah. Lodrapati teh musuh bubuyutan Nyi Puja. Sabab loba balitungan nu kudu direngsekeun. Sedengkeun dua buta teh ayana di sabudeureun Talaga Herang, teu jauh ti imah Nyi Puja. Kuring geus nyaho kana kalemahan buta mah, ngancan hasil meunangkeun pakarang epikeun maehanana. Kunaon pakarangna cenah jeung di mana ayana? Eta buta bakal pae sarta bakal tunduk lamun dibabuk ku iteuk si Kalayar. Ari iteuk si Kalayar ayana dicekel ku hiji budak anu ngaran Sirana. Malah tadi ge kuring teh tas tarung merebutkeun itu. Ngan hanya kalau itu hasil kaburu ayah nudata. Mun anjeun hayang maehan buta kudu hasil ngarebut iteuk si Rana. Cik si Sarmo. Bisa pisan nyaritana nu maksudna marek nginjeum kakuatan paringa pikeun ngarebut iteuk si Rana. Dah geuning babari. Naon hese na ngarebut iteuk ti budak atuh. Wadarane budak setepak mah ada moal sakumaha kakuatanana. Oh kitu pisan maksud kuring ge. Tapi tuluy terang we lah terus terang kuring teh teu kuat ngalawanan si Rana teh. Da buktina tadi ge keok jeung keok we. Tayeuna kuring rek menta tulung ka anjeun pikeun ngarebut eta ite. Mun geus hasil dipake mateni buta ite keur kuring. Ayo lah. Nah, da moal hese nu kitu mah. Di mana ayeuna budakna? Sabaraha urang baladna? Paringa nangtung sumanget na ngagedur. Kapangaruhan ku omongan Sarmo. Tuturkeun we kuring. Poe ieu ge bakal kapangehna. Teloba catur deui belesat-belesat duanana lalumpatan ngagunakeun ilmu sampurna dina widang lumpat. Atuh teu matak heran lamun duanana gancang lumampahna ngajugjug ka talaga. Cagduna lampahna heula si Sarmo jeung Paringa. Nu geus janji pasini pasang subaya rek silih tulungan. Ayeuna kocapkeun Sirana nu geus bebas tina rupa-rupa gangguan. Tinggal ngajalankeun tugas kalawan hade. Harita keneh nyempo di hiji gowok dina tangkal kai gede. Panon nalingakeun kaayaan sisi talaga. Bisi aya jalma nu datang rek mani. Tapi di daguan nepi kaburit teu aya nu datang kalah kati iseun menikeun. Ae, geuning meni jempling di talaga teh nya. Sok kamarana tuh manina si Puja teh. Piraku ari tadi mani taramani onaman mah. Ceuk Sirana bari teu weleh raratreret. Mitenan sabudeureun talaga. Ayeuna mah aman cenah teu diganggu ku buta. Barang keur jongjon kitu kolebat cleg aya dua jalma datang ka sisi talaga. Koreng Sarmo jeung Paringa pating bedega sisi cai. Mureleng ka unggal pojok neangan Sirana bangun. Puguh we Sirana teh reuwas. Sabab Sarmo datang bari mawa balad. Alah, silaka. Rek naon si Sarmo teh ka ditu nya? Palang siang neuteuli ka aing boga karep hayang males. Tapi ah kajen teuing naha? Aing mah teu sieun najan aya musuh sawidak oge. Cik hate Sirana bari nyempot dina gowok teu nembongan. Ari Paringa jeung Sarmo harita teh bingungeun lantaran Sirana teu kapanggi. Sedengkeun buta nu dicaritakeun ku Sarmo ge eueuh. Mana Sirana teh mo? Jeung di mana butana atuh? Cicing we heula urang teangan ku kuring. Sabab kuring geus nyaho cara-caranan ngan Sirana mah. Da boga ilmu pamere ti Aki Salmawi. Sarmo metakeun hiji ilmu nu mati. Keur manggihan Sirana nu dianggap adi sapaguron. Tetela teu gaplah Sirana kapangih ku Sarmo ka nyahuan tempat cicingna. Gero ngagorobo. Rana, raja nyumput dina lak-lakan aga sia ku aing mah da moal burung kapangih deuleu. Samemé dicokot kalayan paksa leuwih hade bijil sia. Kebeg Sirana ngarenda. Lantaran manehna ge sadar yen dirina moal bisa nyumput salilana. Sabab Sarmo geus dibirid hiji ilmu ku Aki Salmawi nu maksudna sangkan babari kanyahoan nganyahoankeun ayana Sirana bisi sawaktu-waktu ngabutuhkeun. Aina kajadian Sirana kapangih ku Sarmo kapaksa Sirana kaluar tina panyumputan cileng luncat kana lemah tuluy nyampeurkeun ka Sarmo. Aya naon anjeun teh mah gogorowokan? Ya kanukeur hees we.
Sieun maneterana. Geura biji sia sakali nyalukan ge bareng manehna. Syukur we sia mun kitu mah maneh teh bakal selamat deuleu. Tapi aya syaratna sarupa, maneh kudu masrahkeun iteuk si kalayar ka kami atawa ka sobat kami nu ngaran paringa. Cek saremo bari mureleng ka sirana kawas nu hayang ngarekep. Oh, ada imah iteuk kuring. Milih kuring. Hayang mah neangan we nu sejen da imah da iteuk mah loba. Tema sirana bari tuluy ngaleos. Rek asup deui kana gowok tempat nyumputna. Tapi ngan sakilat dipegat ku paringa sarta tak-tak sirana dicekel. Rana, pasrahkeun iteuk ka kami. Mun teu nyawa gantina sarta bangke maneh dek dijieun tumbal talaga herang. Cek paringa bari molotot kuntu kakerot nahan amarah. Waduh meni rarangu kitu ngomong teh. Nah dikira rek sieun kitu uing dah. Moal sieun mah. Moal sieun moal kang moal sieun dah. Moal mundur dah janyang hareupan nu jangkung badage uing mah sok maju wani mah. Paringa asa dihina. Dampalengin garetek hayang nyabok siak nyabok kasirana gilak plos dampalengin milepas. Ari sirana sakilat notokeun iteuk kana indung suku paringa beletu. Paringa ngoceak bari ajret-ajret. Aduh, aduh. Sia budak kurang ajar. Licik sia bedul. Ih, gelut mah kumaha we carana pokona mah unggul. Cek sirana bari ngayunkeun iteuk. Rek ngababu beungeut paringa tapi sarmo teu cicingeun. Manehna maju bari ngayunkeun peureup rek nonyok palipisan sirana. Tapi sirana beuki waspada peureup anu ngalayang di papagku iteuk. Siu. Koceak sarmo ngajerit. Aduh, tolong, aduh, aduh. Tuluy mundur bari ngareret ka paringa kawas nu menta bantuan sangkan mateni sirana. Nempo kitu paringa geus teu wani gagabah. Manehna usaha satekah polah pikeun ngarebut iteuk sirana. Ari sirana teu ngantep kitu bae manehna ge ngalawan sabisa-bisa. Ngerahkeun sakabeh tanagana tapi kulantaran paringa jago kahot. Atuh elmu sirana teu mahi mun kudu ngelehkeun paringa mah. Sirana kadesek iteuk ampir karebut ku paringa jeung sarmo. Kumaha salajengna para mitra dina kaayaan nu beurit. Ngadadak aya nu bijil tina rungkun langsung narajang ka sarmo jeung paringa. Ku tajongan nu mateni. Jungkel paringa jeung sarmo ngajungkel ka sisi talaga. Kujubar kana cai bajuna baraseuh. Bareng jeung kitu gigireun sirana geus aya hiji aki-aki nu kungsi tepung tadi. Kuku sarmo jeung paringa kaget sabab aki-aki teh nang tayungan ka sirana. Teteh, atuh baroga ka era sia. Moalnya ngalayanan budak satepak meni kuduaan. Nageus teu boga deui musuh nu leuwih kuat maneh teh ha. Sok jeung kami ari keukeuh hayang perang mah sia. Tegableg keke nyos kalakuan teh deuleu. Cek eta aki-aki bari masang kuda-kuda. Panoneuteup seukeut kadua pamuda nu colohok bengong bakat ku kaget. Ku pangkakeutan sarmo lantaran ayeuna mah sidik pisan yen aki-aki teh asa kungsi tepung jeung manehna. Basa di warung tea malah mah eta pisan nu nitah ka talaga herang oge. Estu matak bingung pikeun sarmo. Sila kamu, aki-aki geus aya euy. Nanyangun ti mana nya? Apan tadi manehna teh aya di tempat tarung euy? Cek paringa bari noel ka sarmo. Manehna colohok bengong. Wah paringa, mun teu salah mah aki-aki nu kungsi ngaku ngaran Rondapati. Ieu nu ngaran Rondapati teh nu keur diteangan ku Asmadi. Mun anjeun hayang laksana ka Nyi Puja kudu bisa newak aki-aki. Kasempetan hade euy. Moal bisa tepung deui mun lain tempat mah. Alah, ieu. Alah kasempetan hade euy. Alah sok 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 tewak tewak tewak. Cek sarmo mere sumanget ka paringa. Sangkan maju deui perang ngayonan aki-aki teh. Geuna bener moal lah, kudu kitulah. Sekalian lah aing membaras ka nyeri. Bongan manehna geus nyiksa ka kuring ku jalan ngabalangkeun ka Jomantara. Tapi kumaha ngelehkeun nanya sabab aki-aki teh ilmuna luhur euy. Nah, udah loba pikiran usahakeun we ulah ngarah teu matak panasaran. Yuh, urang lawan kuduaan. Ceuk paringa bari hanyat ka darat. Nemeh nyampeurkeun ka aki-aki paringa singkil bari ngumpulkeun tanaga. Aya keneh kawani euy. Sok atuh ka dieu maju alinya mah. Ulah kecing ari jadi lalaki. Ulah elek ubi kang. Cek aki-aki bari ngagupayan. Mapanas kana hate paringa jeung sarmo. Wah, mentok loba bocot, siya bacot si aki-aki peot. Aing can ngaku eleh lah. Aing mah ngahaja neangan sia rek dicangkalak sakalian ku aing. Tadi aing kabawa ku angin ka Jomantara, aing teu eleh deuleuh teu paeh. Teu ripuh, teu rubuh. Tapi kuat keneh pikeun ngayonan pangawasa sia mah.
Sok siya maju aki-aki. Aki peot. Wah, naon kapinteran siya lah. Naon kaunggulan ana lah. Paringa sosoak nang tang jiga nutnya gede keneh wawane. Oh, daya bayan aja lu hayu urang tarung jeung kami. Aki-aki maju kalawan tenang. Tegimirin najan yang harapan dua-duaan jago ge. Tegimirin yang harap soksa najan yang harapan dua jago oge. Harita paringa jeng sarmo geus ngalugas bedog. Rek langsung narajang babarengan sangkan aki-aki tea rubuh. Sanggeus tarap di semrut dua nana babarengan narajang. Di kenca jeng tika tuhu dua bedog pating kolepat. Ngancam beheng jeng dada si aki. Tapi kacida mata kaget na lengan aki-aki ukur obah saeutik. Tapi akibatna dua bedog teh ngarac leng katalaga. Plus kacai daya urut-urut na acan. Paringa jeng sarmo colohok sabab leungiteun bedog teh teu kanyahoan. Leungeun karasa manisin sireumeun. Hayo maju deui jalu. Mana buktina omongan nu hararus teh. Dasar rodong kosong ngalendrung. Kurang aja rasakeun akeh kepewat sia. Seak paringa narajang ku peureupna. Tapi sakitu meunang ngalelempeng kana beungeut teh. Beureupbet ngeplos ka gigir. Sarta teu kanyahoan pigeulang na geus dicekal ku aki-aki ditarik. Tebenang ngonci hese dibuka paringa aduk lajer hayang lepas tapi kalah kacape tepugu celepung sukuna najong kana tuur si aki tapi palangkakan manehanana nyeri panajong mah milepas kaluhur. Mo tulung mo paringa menta tulung leungeun dicekal ku aki-aki ari sarmo bingung manehna sieun ditewak ku eta aki-aki tapi oge hayang nulungan ka paringa tungtungna kalah regag regog mandeg mayong. Dina kaayaan kitu sirana teu kanyahoan datangna. Siuk bak ngababuku itu keuna pisan kana tak-tak. Kuak sarmo ngagro. Aduh, ampun nyeri. Cenah. Tak-tak nu kababuk dicekelan bari muringis beungeutna sepa. Puguh si aki reuwaseun geuwat nyarita ka sirana. Hae, ulah kitu ujang. Eta teh apan dulur hidep. Cicing we ulah pipilun. Da aki ge kuat keneh ngalayanan manusia model kieu mah. Atuh tapi bisi ngabongan ka aki nu matak di babu kuing sina karasaeun tema sirana bari melong kasih sarmo. Aduh, ampun rana, ampun ampun oi, ampun oi. Sarmo humarurung mata ketir. Oh cicing atuh lah make lamak samenta iteuk da iteuk mah jadi milik kuing moal beunang ditawar deui. Sarmo teu nemalan manehna teu wani ngejat oge teu wani bergerak sabab geus loba kasieun nu tadi rek ngalawan kasih aki. Buktina kalah kamurungkut sabab paringa oge geus teu walakaya. Eh, jalu. Saha itu ngaran anjeun teh nu sanyana? Kuring mah paringa urang Cilamping. Rek jalu ka aki aja wae moal. Pikeun si paringa cadu lamun kudu taluk mah, leuwih hade paeh jeung tibatan taluk mah. Sabab nu taluk mah goreng patut. Jawab paringa, ngejetkeun leungeun hayang leupas tapi tetep pageu. Oh, nyamun kitu mah sombong ujang teh. Isadar kana kalemahan diri. Naon nu dipake deueus ku ujang? Naon nu dipake agul ku ujang teh jeung adigung ku ujang teh? Boga kakuatan ngaleuwihan malaikat atawa kumaha? Sing sadar ujang kana kamampuan manusia. Aya watesna gagah aya nu ngagagahan, sakti aya nu nyaktian. Pinter jeung loba kanyaho aya nu minterkeun. Tapi naon sababna ujang bet somong? Boga kakuatan naon ujang? Cek aki meninorolang nganaha-naha ka paringa. Upamadeganana heuras jeung somong atuh meningah huleng paringa teh. Manehna bingung ku pijawabeun. Coba sakali deui rek talu ka aki atawa moal. Wah, kuring ngomong talu ka anjeun. Naon sababna atuh? Nyaboga rasa yang jadi ujang teh unggul. Mana buktinya atuh apan teu bisa hojah geuning. Paringa teu ngajawab panon ngadila ka aki-aki beungeut geuneuk lir beusi atah beuleum. Amok nyedap tanaga midap, nafsu ngagedur tapi teu bisa kabur, ukur amarah ajol-ajolan hayang leupas, mung hanyakal waktosna kabujeng. Mangga ieu dongeng karya Kiliksa, wilujeng kantun bae kasadayana, permios.